Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang panjatkeun puji sinareng syukur ka Gusti Anu Maha Suci. Direhna dina dinten ayeuna urang masih tiasa dipasihan kesehatan. Jika tiasa riung mungkulung dina praraga ngaluruhan kuliah sejarah Indonesia masa Orde Baru dan Reformasi. Kangge ngawitan ieu acara mangga urang sami-sami ngadalkeun ngalafazkeun basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Dinten ayeuna simkuring bade masihan kuliah dina bahasa Sunda margi ieu pertemuan kaopat. Oge bade neraskeun hanca anu kamari tos dipedar. Nyaeta ngeunaan zaman Orde Baru khususna periode nalika pamarentah Orde Baru menuju jaya-jayana. Nyaeta ti 1874 dugi ka 1886. Rupina ti 1886 dugi ka runtagna pamarentah Orde Baru aya tanda-tanda yen pamarentah Orde Baru tos ngawitan seueur gaduh bermasalah. Margi kitu dinten ayeuna bade dipedar, bade diguar ngeunaan gejala kemunduran pemerintah Orde Baru, oge masalah-masalah, tantangan-tantangan anu disanghareupan ku ieu pemerintah Orde Baru. Rupina mah upami urang ningal zaman kemunduran Orde Baru atau nanti gejala kemunduran Orde Baru memang kedah di ngawitan warsi 1886. Janten upami aya gambaran yang pamarentah Orde Baru teh pamarentah anu kirang sae, anu syarat ku KKN, korupsi, kolusi, nepotisme, anu otoriter, anu demokratik, jeung sajabana anu ekonomina krisis, ieu kedah ditinggal di tahun 1886 dugi ka runtagna 1888. Kumargi sakumaha kamari tos didugikeun mingguan kamari di tahun 74 dugi ka 86 mah pamarentah Orde Baru teh majeng pisan. Malihan disebat ku negara-negara di dunia kalebet di Asia mah yen pamarentah Orde Baru teh mangrupakeun miracle of Asia, keajaiban Asia. Malihan dilebetkeun kana negara anu bade lebet ka new industrial countries, negara baru industri. Sajajar sareng Taiwan, sareng Hong Kong, sareng Thailand, sareng Malaysia. Tapi ku ayana masalah sareng krisis anu ngawitan ti tahun 86 dugi ka 88 rupina mah jalana sejarah Orde Baru teh benten henteu sakumaha anu diharepkeun. Tahun 86 dijantenkeun gejala kemunduran Orde Baru ku aya hiji kajadian anu rupina penting pisan anu salami ieu henteu janten perhatian para pengamat politik kalebet para sejarawan. Nyaeta kutilar dunyana Ibu Tien Soeharto, ibu negara. Janten kutilar dunyana Ibu Tien Soeharto tahun 1886 ieu mangaruhan pisan ka gaya kepemimpinan Presiden Soeharto.
Janten rupi nama salami iya tingawitan 1860 genep dugi ka 1880 genep Pak Harto gaduh gaya kepemimpinan anu luas, anu efektif, anu strategik, anu saya teh rupi nama margi aya Ibu Tin di pengkerna. Atanapi mindeng badanten, atanapi kenging nasihat-nasihat ti istrina. Nyaeta Ibu Tin. Kumargi kitu seueur akhir nama para analis kalebet para sejarawan anu ngagambarkeun peran istri, peran wanoja anu penting kanggo karir suami, karir pamangket. Malih seueur dinu sejarah urang yen wanoja teh, yen istri teh nyandak kasayan kangge nasib suamina. Tetapi nasib pamimpin pamagen. Ya para sejarawan sok ngarujuk contohna ke kisah Ken Arok sareng Ken Dedes. Seueur anu ngagambarkeun yen Ken Arok tiasa gaduh kekawasaan anu hebat. Margi aya Ken Dedes anu janten istrina. Seueur oge sejarah-sejarah Indonesia zaman kapungkur di mana peran istri nyage aya di balik layar itu langsung memimpin kekawasaan tapi pengaruhna ke raja, ke penguasa, ke suamina langkung ageng pisan. Janten tilar dunyana Ibu Tin 1880 ngajantenkeun gaya kepemimpinan Pak Harto teh tos henteu efektif deui malihan seueur kebijakan-kebijakanna anu dipersoalkeun, anu dianggap aneh. Kumari kitu nalika menangani masalah-masalah anu krusial, masalah-masalah anu penting oge henteu tiasa ditangani kalayan sukses. Salah sawios kejadian anu henteu tiasa ditangani ku pemerintah Orde Baru nalika zaman-zaman Badaruntagna nyaeta naon anu disebat peristiwa Kuda Tuli. Kerusuhan 27 Juli 1886. Ieu kejadian teh saleresna mah kejadian anu lami di mana Partai Demokrasi Indonesia ngalaman internal dynamic, tetapi konflik internal. Nalika bade milih ketua umumna, antawis ketua umum anu dirojong ku pemerintah Orde Baru, nyaeta Suryadi, sareng ketua umum anu dirojong ku masyarakat akar umbi, masyarakat akar rumput, nyaeta Megawati Soekarno Putri. Di zaman awal Orde Baru keneh, upami aya konflik internal politik seperti itu, pemerintah Orde Baru masuk berjaya, sok berhasil ngengengkeun kelompok-kelompok atanapi pihak-pihak anu dirojong. Tapi nalika mayunan kisruh Partai Demokrasi Indonesia tahun 8 genep mah nunjukeun yen gaya manajemen, gaya kepemimpinan Pak Harto teh entos henteu luwes deui, entos henteu berjaya deui, berhasil deui. Kumargi tokoh Suryadi anu didukung ku pemerintah Orde Baru tiasa dikawonkeun ku kepemimpinan Megawati Soekarno Putri anu dirojong ku masyarakat akar umbi, masyarakat akar rumput. Nya nalika kelompokna Suryadi menduduki kantor PDIP di Jakarta, dilawan ku para pendukungna Megawati Soekarno Putri dugi ka aya kejadian Kuda Tuli ieu, kerusuhan
27 Juli 1880 di Jakarta, kami nunjukkan yang pemerintah itu berhasil menangani konflik internal politik anu salami ieu mah efektif di tahun genep-genep dugi ka tahun 8 genep mah. Tapi ku kejadian kuda tulis 8 genep mah ku alatan salah sawiosna Pak Harto rupina tos teu gaduh deui penasehat anu tiasa diandelkeun nyaeta istrina tilar dunya janten cara menangani kisruh internal PDI oge janten kapapanjangan. Tangtos masalah kerusuhan, masalah politik anu teu tiasa ditangani ku pamarentah Orde Baru baris ngajantenkeun wibawa pamarentah baris henteu ageng atanapi henteu dianggap berhasil menangani masalah-masalah politik. Nya kitu oge nalika Pak Harto ngangkat para pembantu-pembantuna, para menteri, seueur anu menteri teh sikapna ABS. Naon ABS teh asal Bapak senang. Janten seueur menteri-menterina anu kirang kompeten. Atanapi ngarugelkeun kewibawaan kepemimpinan presiden. Malihan menteri dalam negerina orang Sunda tanya namina Yogi SM, Yogi Suwardi Memet salah namanya, Yogi SM, Yogi Suwardi Memet. Itu tiasa menangani kerusuhan 27 Juli 1880. Jangan seueur kebijakan-kebijakan Mendagri, Menteri Dalam Negeri, anu itu tiasa ngalaksanakeun naon kahoyong presiden. Janten dugi kanamina haritama kumargi Yogi SM sering diplesetkeun ke wartawan. Yogi SM, naon SM teh salah melulu. Menteri anu dianggapna teu tiasa ngalaksanakeun kebijakan sareng kahoyong presiden. Malihan nalika menangani oge masalah kepemimpinan di daerah, Pak Yogi ngadugikeun yen masalah kepemimpinan daerah eta bade dijabarkeun tor anjeunna. Ternyata anu dimaksud dijabarkeun teh bade di Jawa Barat kan. Janten seueur pemimpin-pemimpin Sunda anu janten gubernur di Kalimantan, gubernur di Sumatera. Janten tangtos kebijakan anu sapertos kieu dianggapna sumber KKN, sumber konsoisme, nepotisme, margi istilah dijabarkeun teh sanes dibejar-beaskeun, sanes dijelaskeun tapi bade di Jawa Baratkeun. Pak Yogi SM tentara ya, di Siliwangi, orang Majalengka, aya orang Majalengka di dia Pak Yogi SM nya, Yogi Suwardi Memet. Ya gitu oge salah sawios menterina anu kawentar tapi akhirnya masuk janten bahan gogonjakan ya. Nyata Menteri Penerangan namina Harmoko. Harmoko seueur oge ngaluarkeun kebijakan-kebijakan anu dianggapna kirang demokratis. Sapertos upami aya surat kabar anu ngiritik pemerintah Orde Baru. Surat kabar eta teh langsung dibredel. Dibredel teh ditutup ya. Kumargi itu para media massa, para wartawan sok memplesetkeun nami Harmoko. Yen Harmoko teh sauna singkatan tinu hari-hari omong kosong. Janten
kumargi seueur kebijakan-kebijakan anu teu luyu sareng sahoyong masyarakat ngeunaan demokrasi. Janten di tahun 86 gejala-gejala kemunduran Orde Baru teh katinggal ku cara pamarentah khususnya presiden ngokola pemerintahanna oge seueur kebijakan-kebijakan politikna anu teu luyu sareng kahoyong masyarakat. Malihan nalika aya pemilihan umum 1887 sareng Harmoko ti Menteri Penerangan janten ketua MPR sareng anjeunna oge ketua umum Golkar. Harmoko keukeuh hoyong nyalonkeun deui Pak Harto supados tetep janten presiden. Sanaos di tahun 86 tos aya tanda-tanda yen Presiden Soeharto teh tos henteu populer deui margi seueur kebijakanna anu kirang sae. Janten Golkar keukeuh hoyong nyalonkeun deui Pak Harto supados janten presiden anu kasabaraha kali eta ka-7 kali ka pokona mah nya duka kasabaraha kalina lah gitu. Nya dina waktu harita Pak Harto nyalira naros ka pimpinan Golkar. Saur Pak Harto, saya ini sudah top. Sanes top hebat ternyata. Top itu tua, ompong, dan pikun. Jangan saur Pak Harto, cing. Ditalung tik deui, di pikiran deui, naha leres Golkar teh bade nyalonkeun Pak Harto. Sareng naha aspirasi Golkar nyalonkeun Pak Harto teh luyu sareng kahoyong rakyat Indonesia. Jangan Pak Harto nyalira balik naros ke pimpinan Golkar, cobi talung tik deui. Cobi emutan deui. Nah leres abdi teh saur Pak Harto masih dipercanten ku masyarakat. Harmoko selaku ketua umum Golkar oge ketua MPR langsung ngawaler. Betul Bapak Presiden. Bapak masih dipercaya oleh rakyat Indonesia. Lebih dari 87% suara rakyat Indonesia menghendaki Bapak sebagai presiden. Janten ye ciri-ciri yang pembantu Presiden Soeharto teh di tahun 86 bagi karuntag nama seueur anu ABS. Seueur anu asal Bapak senang. Rupi nama upami orang jantan pemimpin tetiasa oge orang gaduh pembantu, gaduh menteri, gaduh anak buah anu sikapna ABS-nya jantan nyilakakeun eta tengah bahayakeun jantan kedah gaduh pembantu atau napi staf anu leres-leres profesional sareng sikapna kritis. Upami kebijakan orang lepat kedah dibegikeun, kedah disampaikan yang kebijakan seperti itu teh kirang sae gitu. Ieu hiji gejala yang nunjukkeun tanda-tanda pemerintah Orde Baru itu memang tos bade mayunan masalah. Nya oge masalah nu sanesna kumargi Pak Harto tos top tadi tua ompong pikun saur anjeunna ngawitan muncul wacana suksesi. Wacana peryogi ngagentos Pak Harto ku generasi anu langkung anom. Ku pemimpin generasi anu langkung anom. Sakumaha orang terang yen Pak Harto lahir 1881. Janten nalika 1887 pemilu terakhir Orde Baru anjeunna yuswana 70 genep tahun. Memang tos top tua ompong pikun tos aki-aki nya. Tos bau-bau tanah.
kumargi gitu aya wacana supados presiden Indonesia teh digentos kuno anom yang ngawitan janggelek calon-calon pemimpin anu enggal salah sawios tokoh anu naon kawentar sareng hoyong ngalakukeun proses sukses itu nyaeta tokoh Muhammadiyah oge dosen UGM Universitas Gadjah Mada namina Muhammad Amin Rais atau Mar Muhammad Amin Rais anu ngadegkeun PAN nya Partai Amanat Nasional aya nama Partai Umat naon eta teh Amin Rais di Yogyakarta dosen UGM Universitas Gadjah Mada oge kantos janten ketua umum Muhammadiyah. Janten Pak Harto anu sakitu berwibawana tingawitan Orde Baru anu biasa nama tara aya nu wantun kangge nyalonkeun janten presiden. Saat di tahun 87 mah tahun 80-an mah terus ngawitan aya tokoh-tokoh anu wantun yen anjeunna langkung siap mimpin Indonesia sareng saena tong nampi deui Pak Harto margi tos sepuh. Amin Rais generasi anu lahir 1840-an janten panginten harita yuswana 50-an tahun janten kalebet generasi nu anom. Pami orang ningal presiden Indonesia Presiden Soekarno contohnya nalika janten presiden 1845 anjeunna yuswana 44 tahun. Margi Soekarno lahir 1801. Pak Harto oge kitu nalika janten pejabat presiden 1867 berarti yuswana 40 genep tahun. Margi anjeunna lahir 1820. Janten presiden Indonesia salaresna mah pami ningal tina yuswana umum nama aranom nyaeta presiden anu yuswana 40-an 50-an. Janten wacana suksesi kepemimpinan supados Presiden Soeharto digentos tahun 80-an, dia salaresna mah luyu sareng tradisi politik Indonesia. Tapi ku ayana tokoh anu wantun hoyong janten calon presiden sareng kebaris janten tokoh reformasi malihan digelar salaku Bapak reformasi nunjukkeun yen wibawa Presiden Soeharto di tahun 8 genep dugi karuntagna tos ngawitan kirang sae. Ditambih deui tahun 87 aya hiji krisis nyaeta krisis moneter anu ngawitan di Thailand teras ngarembet ke negara-negara sanes, ke Malaysia, ke Singapura, malian ke Korea, ke Cina, ke Jepang, nya oge akhirna maka ke Indonesia. Anu nunjukkeun yen pembangunan ekonomi anu salami ieu dibangga-banggakeun ku pemerintah Orde Baru, kalayan pertumbuhan ekonomi 5-7%, ku ayana krisis moneter mah ternyata bangunan ekonomi anu dianggap sakitu kokohna teh tiasa runtag, tiasa ambruk saharita. Nyaeta ku seueurna bank-bank swasta anu kolep, oge ku melemahna nilai rupiah, nilai uang rupiah, nilai tukar rupiah dibandingkan sareng mata uang sanes. Contohnya sateasana krisis moneter 1887, contohnya sarupiah sami sareng 2-3 ringgit Malaysia. Atanapi $1 Amerika Serikat sami sareng 250 atanapi 300 rupiah. Tapi ku ayana krisis moneter ieu nilai tukar rupiah janten jatuh pisan, janten awon pisan.
mangga gerak tinggal ayeuna Rp1 Malaysia, saringgitnya di orang mah sarupiahnya. Rp1 Malaysia ayeuna Rp3.500. Janten nunjukeun yen mata uang rupiah orang teh jatuhnya. Teh aya hargana. $1 ayeuna 14.000 kan? Bada 15.000. $1 kedana mah Rp1. $1 kedana mah sami sareng Rp1. Tapi kan ayeuna $1 hampir 15.000. $1 Brunei sami sareng Rp10.000. Kumari gitu orang Brunei mah Kang tos masian artos kasim kuringnya. Iya cina ini Pak Adi sagu hati je. Masian 100 ke abdi teh $100 Brunei di nu hate teh nah ngan mereh 100 satu. Ngan mereh 100 letik-letik begitu ditukeurkeun teh ka rupiah 100 teh janten 1 juta geuning ageng. Janten ieu nunjukkeun yen krisis moneter ngajantenkeun basis ekonomi anu salami ieu dibangga-banggakeun ternyata semu, ternyata naon teu luyu sareng kanyataan. Janten ku krisis moneter ieu di mana pondasi ekonomi Indonesia runtuh oge nilai tukar uang rupiah dugi ka ayeuna nya kawon dibandingkeun ku nilai tukar negara-negara dengan anu janten aya pengaruhna tinu krisis moneter, krisis ekonominya ka krisis politik. Tangtos sakumaha oge runtagna Presiden Soekarno 1866 ku ayana krisis ekonomi, ku ayana krisis politik ngajantenkeun masyarakat tos henteu percaya deui ka pamarentah Orde Baru. Mahasiswa di perguruan tinggi ngawitan demonstrasi, ngawitan protes ka pamarentah sareng naon mahasiswa masyarakat oge hoyong diayakeun reformasi. Yen tatanan politik, tatanan ekonomi sagala rupi naon bae anu tos dilaksanakeun ku pamarentah Orde Baru kedah di-reform, kedah diperbaiki. Demonstrasi ieu anu akhirna ngajantenkeun Presiden Soeharto sasih Mei 1888 ngundurkeun diri. Janten dinu hal ieu mah Presiden Soeharto bijaksana nya. Janten rada benten sareng Presiden Soekarno. Presiden Soekarno nalika di demo ku para mahasiswa rada heuras tah nya. Rada baong. Henteu kersa langsung mundur malihan anjeunna bendu nya ka para mahasiswa supados teu ngayakeun demonstrasi anu ngahina presiden. Tapi Presiden Soeharto mah di demo ku mahasiswa nya oge dihina. Kalebet sim kuring generasi anu ngiring demo nya tahun 1888. Kalebet oge menduduki gedung MPR janten ka Jakarta nya. Janten mahasiswa upami demo kan biasa nyanyi-nyanyi ya sareng nyanyiannya diplesetkeun kangge ngiritik pamarentah. Lagu anu populernya ternyata lagu menanam jagung teh nya. Jadi anu inti nama yen Pak Harto teh kedah diturunkeun nya. Turunkan harga harita teh. Ternyata harga teh diplesetkeun janten Soeharto dan keluarga. Janten ieu krisis moneter, krisis ekonomi anu
aya pengaruhna akhirnya maka krisis politik dugi ka Pak Harto ngundurkeun diri tasih Mei 1888. Patorosan urang saat acana Indonesia manjing ke zaman reformasi, naon legacy pemerintah Orde Baru, naon warisan pemerintah Orde Baru anu utami, anu pinunjul. Pami urang maca bukuna Robert Elson anu nyerat biografi Pak Harto, hampir sadaya pengamat politik, ilmuwan sosial, kalebet sejarawan mengakui yen salah sawios legacy pinunjul pemerintah Orde Baru teh ternyata hiji pangwangunan ekonomi, dugi ka pertumbuhan ekonomi tiasa 5 dugi ka 7%. Ieu hiji legacy anu teu acan tiasa disaingi ku pemerintah reformasi ayeuna dina bidang pembangunan ekonomi, khususnya pertumbuhan ekonomi. Pertumbuhan ekonomi teh kacida pentingna kangge nunjukkeun yen kemajuan ekonomi hiji negara sae. Jangan pertumbuhan ekonomi 5 dugi ka 7%, ieu salah sayos legacy pinunjul pemerintah Orde Baru. Pertumbuhan ekonomi ayeuna reformasi ngan 3 dugi ka 5%. Ya. Tapi sakieu ge tos dipuji-puji dianggapna sae, padahal pemerintah Orde Baru dina hal pertumbuhan ekonomi mah langkung sae. Kaduana pembangunan infrastruktur. Jadi pemerintah Orde Baru salah sama pemerintah anu masihan perhatian ke pembangunan infrastruktur. Boh jalan raya, boh pelabuhan, bandara, lapangan terbang. Janten kalebet oge jaringan kereta api atau napi ngabangun jalur-jalur komunikasi perintis yang sajaban. Ya oge hiji legacy pemerintah Orde Baru anu ayeuna oge tangtos diteraskeun. Aku mah orang kuninga ayeuna oge pemerintah reformasi teras ngalaksanakeun pembangunan infrastruktur. Katilu anu oge penting pemerintah Orde Baru oge ngawangun naon anu disebut sumber daya manusia, khasna dina bidang pendidikan. Pami orang ningal saleresna mah pangwangunan dina bidang pendidikan kangge ngaronjatkeun sumber daya manusia Indonesia dilaksanakeun kalayan sae sistematis ku pemerintah Orde Baru. Malihan pemerintah Orde Baru mah dugi kahoyong ngadegkeun sekolah-sekolah dasar teh, sekolah rendah teh aya impres sagala, aya instruksi presiden sagala. Nya dugi ka aya istilah SD impres. SD kanu dumasar karena instruksi presiden. Nunjukkeun yen pemerintah Orde Baru hoyong ngaronjatkeun tingkat rata-rata pendidikan bangsa Indonesia hasna anu kawitna panginten buta huruf minimal kedah tamat SD. Malihan dina zaman Orde Baru oge aya anu disebut program Wajar Dikdas. Wajib belajar pendidikan dasar. Janten aya kewajiban, aya program supados minimal rakyat Indonesia teh kedah lulus SD supados tangtos cara berpikir, cara bersikap oge kahirupanana langkung sae dibandingkeun sareng masyarakat sareng jalmi anu henteu diatik, henteu dididik dina raraga kangge ngaronjatkeun sumber daya manusia. Tilu legacy ieu numutkeun simkuring anu teu tiasa dibantah nya kumargi pertumbuhan ekonomi, pembangunan infrastruktur, pembangunan sumber daya manusia melalui pendidikan kedah ditinggal salah sawios legacy pinunjul tina pemerintah Orde Baru. Ayeuna kumaha saatosna pemerintah Orde Baru runtag, tangtos bangsa Indonesia ngawitan lebet ka zaman
reformasi di tahun 1888 atau nanti 88 dugi ka Kiwari. Nalika Pak Harto ngundurkeun diri Mei 1888, anjeunna digentos ku wakil presiden. Nyata wakil presidenna B.Y. Habibie, Baharudin Yusuf Habibie. Ieu tokoh teh kawit nanti Parepare, daerah Sulawesi Selatan, orang Bugis, ngan ibuna orang Jawa, janten ieu teh campuran antawis Jawa sareng Bugis. Nalika nuju alit di Parepare di Makassar, B.Y. Habibie ngawitan kenal sareng Letnan Kolonel Soeharto, margi Pak Harto ditugaskan ke Makassar salaku Panglima Garuda Mataram. Kangge numpes pemberontakan Kahar Muzakkar di Sulawesi Selatan. Ya, hubungan saya antawis Pak Harto sareng keluargana B.Y. Habibie. Malihan nalika ramana B.Y. Habibie ngantunkeun di Parepare di Sulawesi Selatan, Pak Harto anu janten wakil sareng nenangkeun keluargana. Nya kitu oge B.Y. Habibie teraskeun kuliahna di ITB di Bandung. Sateacana rengse anjeunna kenging beasiswa neraskeun ka Jerman nyandak spesialisasi pesawat terbang. Saatosna lulus anjeunna janten tokoh anu cemerlang dina bidang sains sareng teknologi khusus di bidang pesawat terbang. Nalika Pak Harto janten presiden 1868, B.Y. Habibie anu nuju moncer karirna di Jerman di ulem supados uwih ka Indonesia kangge ngembangkeun sains sareng teknologi. Nya tingawitan tahun 78 B.Y. Habibie janten menteri Ristek. Non Ristek teh riset teknologi sains sareng teknologi dugi ka anjeunna janten wakil presiden sareng nalika Pak Harto lengser anjeunna janten presiden. Janten eta proses peralihan kuasa ti Presiden Soeharto ka wakilna Baharudin Yusuf Habibie. Maklum dina zaman reformasinya janten seueur pisan tantangan, seueur pisan kritik-kritik sosial sareng politik anu ditujukeun ka Presiden B.Y. Habibie, margi Presiden B.Y. Habibie dianggapna masih bagian tina pemerintah Orde Baru. Malihan dianggapna muridna Pak Harto. Malihan tokoh oposisi Gio Adi Sondro mah anu pada ngewa pisan ke pemerintah Orde Baru ningal B.Y. Habibie teh sareng hubungan sareng Pak Harto sapertos paribahasa guru kencing berdiri ka muridna kencing berlari. Janten upami Pak Hartona dianggap Bapak KKN, korupsi kolusi nepotisme, nya B.Y. Habibie ge salaku muridna Pak Harto moal tebih tinu image sapertos kitu. Eta kritik-kritik anu didugikeun ku lawan-lawan politikna. Kumargi kitu nalika B.Y. Habibie janten presiden seueur pisan anu kedah di sanghareupan khususna ti pihak oposisi anu seueur henteu panuju yen anjeunna janten presiden Indonesia. Seueur tuntutan supados diayakeun pemilihan umum anu leres-leres luber sareng jurdil, langsung umum bebas rahasia jujur dan adil. Nya di zaman B.Y. Habibie eta oge diayakeun pemilu 1888. Kalayan partai politik anu kenging dinu pemilu eta teh nyaeta Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
PDIP anu dipimpin ku Megawati Soekarno Putri. Janten kumargi pemilu kena dikengingkeun ku Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan tangtos MPR na oge seueur wawakil ti PDIP. Sementawis Golkar ngan juara kedua saatosna PDIP. Janten nalika aya sidang MPR seueur anggota-anggota MPR anu henteu panuju ka kepemimpinan B.Y. Habibie. Kedah aya presiden salajengna margi B.Y. Habibie dianggap bagian dari masa lalu, bagian dari Orde Baru. Ditambih deui seueur kebijakan-kebijakan B.Y. Habibie anu dianggap kirang luyu sareng aspirasi anggota MPR. Khususna dina masalah Timor Timur. Sakuma orang terang Timor Timur kantos janten bagian tina wilayah urang kantos berintegrasi sareng Indonesia tahun 1875. Tapi nalika berintegrasi dugi ka runtagna Orde Baru, Timor Timur teh selalu janten masalah kangge politik luar negeri Indonesia. Margi sebagian pemimpin Timor Timur khususna anu dipimpin ku organisasi Pretelin hoyong Timor Timur teh merdeka. Tokoh-tokoh Pretelin kayaning Sanana Gusmao, Mar'i Al-Katiri, dan ayeuna teh Ramos Horta berjuang ka PBB oge ka masyarakat internasional yen Indonesia teh dianggapna ngajajah Timor Timur sareng mareuman kahoyong rakyat Timor Timur supados merdeka. Kumargi gitu nalika B.Y. Habibie janten presiden, B.Y. Habibie gaduh pamadegan yen masalah Timor Timur teh sapertos ieu bahasana Menteri Luar Negeri Ali Alatas, pebble in the shoes. Sapertos krikil dina sapatu. Terang krikilnya upami orang jogging, upami orang jalan kaki ngangge sapatu, terus aya krikil, aya naon krikil teh, aya batu letiknya kan teu raos eta urang teh mapah teh nya. Janten daripada teras-terasan Timor Timur janten pebble in the shoes, krikil dina sapatu, urang dipicieun we krikilna. Janten B.Y. Habibie ngaluarkeun hiji kebijakan yen Timor Timur baris dipasihan referendum, baris dipasihan naon jajak pendapat. Nyaeta dua opsina. Naha bade teras hoyong berintegrasi sareng Indonesia kalayan dipasihan otonomi khusus atanapi hoyong merdeka. Nya nalika dipasihan referendum sapertos itu rakyat Timor Timur rupiah nama hoyong merdeka. Langkung ti 50% hoyong merdeka. Ya sikap politik, kebijakan politik B.Y. Habibie anu masihan opsi ka Timor Timur anu akhirna lepas di Indonesia teh tangtos dikritik ku anggota-anggota MPR oge ku masyarakat Indonesia dianggapna B.Y. Habibie naon teu tiasa mempertahankan integrasi kedaulatan wilayah Indonesia. Kumarigi itu pertanggungjawaban Presiden B.Y. Habibie di MPR ditolak. Kumargi ditolak, tangtos ayeuna ngawitan tatan-tatan di MPR saha kinten-kinten presiden anu baris ngagentos B.Y. Habibie margi B.Y. Habibie ditolak pertanggungjawaban. Nya harita margi PDIP dianggapna partai politik anu pinunjul dina pemilu 1888 tangtos naon ngajengkeun ketua umumna Megawati Soekarno Putri supados janten presiden. Tapi ketua MPR harita nyaeta Amin Rais sareng ketua DPR-na Akbar Tanjung rupi nama gaduh strategi anu sanes. Janten
dumasar karena pandangan umat Islam, pemimpin-pemimpin Islam anu masih gaduh pamadegan konservatif yen upami presiden wanoja teh dianggapna masih kirang luyu numutkeun syariat Islam. Kumari kitu di kokojoan ku Amin Rais sareng tokoh-tokoh muslim sanetna di MPR diayakeun gerakan poros tengah. Naon poros tengah teh nyata nyalonkeun tokoh anu baris janten presiden anu baris didukung dirojong ku anggota-anggota MPR selain ti PDIP. Saha akhirnya tokoh anu diusung anu diajengkeun kangge janten presiden ti poros tengah MPR nyaeta Abdurrahman Wahid alias Gus Dur. Sanaos partai politikna Gus Dur, PKB, Partai Kebangkitan Bangsa, untuk pinunjul di pemilu 1888, juara keopat atau di kelima lah. Tapi kumargi aya gerakan poros tengah di MPR, nya akhir nama diayakeun voting, diayakeun naon pemungutan suara di MPR, di mana calon presiden antawis Gus Dur sareng Megawati Soekarno Putri. Nalika voting ternyata ku gerakan poros tengah na Amin Rais teh Gus Dur pinunjul. Biasa ngawonkeun Megawati Soekarno Putri. Janten Presiden Indonesia salajengna saatosna B.J. Habibie nyaeta Abdurrahman Wahid anu berkuasa ti 2000 hiji dugi ka 2002 pamit tempat mana. B.J. Habibie ti 1888 naik dugi ka 2000 hiji berarti nya atau napi 2000 rupiah nama. Bagi Gus Dur di 2000 dugi ka 2002. Upami B.J. Habibie dianggap tokoh bagian tino Orde Baru sareng seueur mayunan masalah kalebet oge kebijakan politik namenaan Timur Timur anu itu populer. Gus Dur Abdurrahman Wahid tokoh NU Nahdlatul Ulama di Jombang Jawa Timur nalika janten presiden kondisi fisikna tos kirang mendukung salah samagi anjeuna henteu ningal socana henteu awas janten salah nama paminingal syarat-syarat presiden kedah sehat jasmani sareng rohani Gus Dur kirang memenuhi syarat. Tapi kumargi dirojong ku gerakan poros tengah di MPR, Gus Dur anu secara fisik mah saleresna kirang memenuhi syaratnya tiasa janten presiden. Sareng Gus Dur nyata tokoh NU anu mindeng pandangan-pandangan politik, kalebet kebijakan-kebijakan politikna nya oge sanes bagian tina Orde Baru tapi seueur kebijakan-kebijakan sareng pandangan-pandangan politikna anu nimbulkeun seueur masalah. Malihan sok aya kontroversi. Sareng sikap Gus Dur upami mayunan masalah, mayunan kritik, mayunan naon bae di lawan-lawan politikna sok kalawan enteng, kalawan gampang, sok nyebatkeun begitu saja kok repot. Janten ngagampangkeun persoalan. Kumari kitu seueur kebijakan-kebijakan politik anu di Gus Dur anu teu tiasa dilaksanakeun kalayan efektif margi sikap pandangan Gus Dur kadangkala teu tiasa diteuleman sareng teu tiasa diikuti ku masyarakat. Kalebet oge sikapna nalika kenging bantosan ti Sultan Brunei Darussalam anu ke baris janten Brunei Gate sareng
baris janten faktor anu ngajatuhkeun Gus Dur tina jabatan salaku presiden. Gus Dur mah maklum kiai, jangan upami kenging bantosan ti negara dengan teh sareng komo ti Sultan Brunei, Sultan Hasanal Bolkiah, Sultan Muslim anu soleh. Jangan inu pandangan Gus Dur mah bantosan eta teh sodako amal jariah. Jangan sanes sanes bantosan negara A ke negara B, negara Brunei ke negara Indonesia. Jangan nalika disuunkeun tanggal walerna ngeunaan dana bantosan ti Brunei teh Gus Dur walerna gitu. Gitu aja kok repot tuh itu dana jariah kok ditanyakan. Janten iya nu ngajantenkeun anggota-anggota MPR tangtos khusus nama ti PDIP nya. Sareng oge anggota-anggota anu kawitna ngadukung Gus Dur ngawitan sang saya untuk percaya di kepemimpinan Gus Dur nya akhirnya mah diayakeun sidang istimewa MPR kangge ngalengserkeun ngeureunkeun Gus Dur tinu presiden digentos ku wakil presiden nyaeta Megawati Soekarno Putri. Rupina eta anu dialami itu Gus Dur, tapi sami sareng tadi patarosan naon legasi Gus Dur nya oge janten presidena singkatnya di tahun 2000 ke 2002. Gus Dur dianggap tokoh demokrasi malihan ku golongan-golongan non muslim mah dianggapnya bapaknya selain bapak demokrasi oge dianggapnya bapak kemanusiaan. Janten Gus Dur tokoh anu inklusif, anu pandangan-pandanganna terbuka, malihan golongan Cina anu salami Orde Baru diteken sareng kebudayaan, sareng agama teu diakui, dilarang. Nalika zaman Gus Dur mah ngawitan di Pasian Lolongkrang, dugi ka agama resmi di Indonesia teh ngawitan di zaman Gus Dur mah sanes 4 deui tapi 5 atau nanti genep nyata agama Konghucu diakui ku pemerintah salaku agama resmi. Nya kitu oge Gus Dur ngarobih nami Irian Barat, Irian Jaya, anu kawitna Irian Jaya di zaman Gus Dur mah dirobih jantan Papua, dugi ka ayeuna. Sanos nimbulkeun perdebatannya jantan numutkeun orang Papua nyalira nami Irian langkung sae konotasina dibandingin Papua. Tapi Gus Dur kan kitunya rendah gitu aja kok repot, udah Papua saja kok saya maunya Papua. Jadi sering naon kebijakan sareng sikap nate ngagampangkeun. Janten Gus Dur akhirnya digentos ku Megawati Soekarno Putri di tahun 2002 dugi ka 2004. Sakumaha B.Y. Habibie, sakumaha Gus Dur, Megawati oge tangtos mayunan masalah-masalah anu teu gampil. Janten seueur masalah-masalah utamina bayang-bayang tinu krisis ekonomi sareng kumaha Indonesia tiasa janggelek di janten negara anu kiat samentawis ieu presiden tokoh wanoja anu memang kawentar dumasar karena garis keturunan Ramana nyaeta Presiden Soekarno. Seueur kritik-kritik di lawan-lawan politikna oge di masyarakat yang sikap politik sareng kebijakan politik Megawati teh dianggapna naon kirang terbuka sareng sikapna tertutup. Megawati gaduh hiji sikap yang kangge anjeunna mah diam itu emas. Janten ieu presiden anu
benten sareng B.J. Habibie, benten sareng Gus Dur sering ngadugikeun pernyataan-pernyataan anu terbuka, sering oge naon tangtos berpidato, berdebat, kalebet oge masian konferensi pers di luar negeri. Nah, Presiden Megawati mah rada ente seueur nyarios. Margi kitu filosofina diam itu emas. Janten tangtos kangge sebagian masyarakat mah diam itu emasnya nunjukkan yen presiden teh kira gaduh kamampu dina komunikasi sareng dina visi kumaha ngabangun Indonesia kapayun. Kumari kitu aya wacana supados presiden Indonesia kapayun mah atuh ulah dipilih ku MPR, margi MPR teh geuning di zaman Soekarno, zaman Soeharto, zaman Habibie, zaman Gus Dur, zaman Megawati, gitu kadang-kala teu luyu sareng kahoyong masyarakat Indonesia sakumna. Jangan seueuting permainan politik di MPR dugi ka milih presiden ge seueur anu teu luyu sareng kahoyong masyarakat. Contohnya terpilihnya Gus Dur. Kapan Gus Dur teh sanes tinu partai politik pemenang pemilu, tapi kunaon ku MPR tiasa dijantankeun presiden. Ditambih deui secara fisik mah kapan kirang memenuhi syarat, tapi ku ayana permainan politik di MPR tiasa tokoh seperti Gus Dur oge jantan presiden. Nah, ieu hiji wacana di zaman Megawati Soekarno Putri supados diayakeun pemilihan presiden secara langsung. Supados presiden teh leres-leres dipilih langsung ku rahayatna entong ngan saukur ku MPR wungkul. Margi MPR teh nya oge penjelmaan tina kedaulatan rakyat, tapi tina pengalaman milih presiden Soekarno, Soeharto, Habibie, Gus Dur sareng Megawati teh dianggapna henteu luyu sareng kahoyong masyarakat Indonesia sakumna pada umumna. Kumarigi gitu di tahun 2004 Indonesia ngayakeun ti sagedengeun pemilihan umum kangge milih anggota-anggota MPR, DPR, utusan daerah oge aya pemilu presiden, pilpres, pemilihan langsung presiden. Nya dina tahun 2004 ieu Megawati oge tetap nyalonkeun janten calon presiden. Aya oge SBY orang luar negeri mah nyebat Pak SBY teh SBY nya. Susilo Bambang Yudhoyono oge nyalonkeun sareng dina pemilihan presiden langsung eta SBY Susilo Bambang Yudhoyono anu kawitna janten menterina Megawati Soekarno Putri kapilih janten presiden Indonesia anu dipilih langsung ku rakyat. Malihan sanes di tahun 2004 bae nalika diayakeun deui pemilihan umum presiden secara langsung 2008 SBY oge kapilih deui janten 2 periode. Sami sareng presiden nu sanesna urang wih ka Megawati. Megawati naon legasina? Upami Gus Dur tadi dianggap bapak toleransi, bapak demokrasi, upami B.J. Habibie panginten bapak demokrasi oge margi naon masihan izin ka ngadegna partai-partai politik dina zaman reformasi teu tilu bungkul sapertos zaman Orde Baru tapi seueur malihan langkung ti 48 partai politik saat acana pemilu 88. Megawati legasina tangtos tiasa jantan kareueus bangsa Indonesia yen bangsa Indonesia oge kantos dipimpin ku presiden wanoja. Janten rupina Megawati kangge nunjukkeun yen posisi wanoja di Indonesia mah sejajar sareng pamaget. Janten teu aya istilahna diskriminasi gender. Margi
upami wanoja eta gaduh kamampuh sareng dipercaya ku masyarakat tangtos tiasa bae janten pamimpin. Janten ieu hiji bukti yen demokrasi di Indonesia salahna langkung majeng margi teu aya diskriminasi gender. Mangga bandingkeun sareng negara anu tos majeng Amerika Serikat contohna demokrasina dugi ka ayeuna kapan nyagetos 40 sabarata 7 presiden dan aya presiden wanoja kamari nalika Hillary Clinton bade ngagentos Obama kan kawon ku Donald Trump nya margi salah sawios faktorna Hillary Clinton mah wanoja sanes pameget janten di negara demokrasi di Amerika anu dianggapna mbahna demokrasi anu majeng oge tetap aya diskriminasi gender. Nah, Megawati Soekarno Putri nunjukeun yen demokrasi di Indonesia salahna langkung egalitarian. Langkung pinunjul dina hal dengan benten-bentenkeun antawis pameget sareng istri. SBY tangtos kumargi presiden dipilih langsung ku rakyat tetiasa diruntagkeun dijatuhkeun ku MPR. Margi MPR ayeuna mah nganjanten fungsi seremonial yang di MPR teh aya DPR, aya utusan daerah, aya utusan golongan tapi tetiasa naon ngajatuhkeun presiden sakumaha dialami ku B.J. Habibie sareng ku Gus Dur. Margi presidennya dipilih langsung. Nya di zaman SBY ieu 2004 kumargi anjeunna oge kapilih 2 periode ngawitan dari kondisi ekonomi Indonesia, pembangunan ekonomi Indonesia, pembangunan infrastruktur Indonesia, naon-naon anu tos dipidamel dina zaman Orde Baru ngawitan digarap deui, ngawitan pulih deui, sareng pertumbuhan ekonomi oge ngawitan sakumaha tadi disebutkeun antawis 3 dugi ka 5%. Kondisi keamanan, kondisi ekonomi, kondisi sosial ngawitan sae nya ti dieu seueur anu ngadugikeun yen demokrasi di Indonesia anu lumangsung kalayan saya teh aya hubung kaitna sareng pertumbuhan ekonomi sareng pembangunan ekonomi di Indonesia. Ieu nunjukkeun yen Indonesia tos uwih deui kanu relna baris janten hiji negara anu majeng atau pikiat secara ekonomi. Saterasna SBY margi tantos legasina tadi janten pembangunan ekonomi, pertumbuhan ekonomi, pembangunan infrastruktur ngawitan dilaksanakeun malihan aya sapalih nu nyebatkeun yen cara-cara SBY memerintah atau ngokola pemerintahan teh hampir mirip sareng cara-cara Pak Harto. Margi anjeunna sami-sami ti tentara, sami-sami ti militer. Tapi memang image citra SBY salaku presiden saya pisan khususnya kangge citra Indonesia di luar negeri. Nalika Gus Dur kapilih janten presiden abdi nuju di Malaysia harita. Janten rerencangan di Malaysia naros. Nalika Gus Dur janten presiden. PND tak ada ke orang lain yang lagi ada kebolehan selain Gus Dur. Dia tak boleh tengok, macam mana boleh sign surat, boleh tanda tangan surat. Saya bilang tak tahulah, itulah politik Indonesia. Tapi nalika SBY janten presiden, abdi oge kantos menuju di Malaysia, orang Malaysia, orang luar negeri, negara-negara ASEAN reus yen ayeuna presiden Indonesia teh presiden anu berwibawa, anu tangto sehat jasmani sareng rohani sareng gaduh visi anu sae.
memang SBY tokoh tentara oge anu pinunjul visi saya kamampuh nalika diantara pidato nyarios di luar negeri oge kamampuh bahasa Inggrisna saya janten kami orang ninggal di YouTube pidato-pidato SBY di luar negeri orang reusnya janten saya pisan cara berpidatona oge bahasa Inggrisna saya margi SBY 2 kali nya 2014 diayakeun deui pemilihan presiden secara langsung anu ayeuna 2014 teh duanya kandidatna Prabowo Subianto sareng Joko Widodo. Dina proses pemilihan eta 2014 akhirnya Joko Widodo Presiden Jokowi kapilih janten presiden malihan 2 kali oge di 2018 dugi ka engke 2024. Presiden Jokowi lahir 1861 janten ieu generasi 60-an nya. Generasi Nasim Kuring salerosna. Abdi lahir 1862. Janten pami ninggal tinu generasi-generasi di Indonesia anu janten presiden salerosna hampir setiap generasi kabagian. Mangga orang tinggal Soekarno lahir 1801. Memang ti Presiden Soekarno luncat ke Presiden Soeharto anu lahir 1820. 20-an. Jadi generasi anu lahir 1810-an kayaning Jenderal Abdul Haris Nasution, Sri Sultan Hamengkubuwono tah teu kabagian janten presiden. Tapi ulah hilap sateacana Presiden Soeharto kapan orang teh gaduh seueur Perdana Menteri. Perdana Menteri Muhammad Natsir, Syahrir, Ali Sastroamidjojo eta generasi anu lahir 1810-an janten generasi 1810-an oge gaduh pemimpin bangsa ngan harita janten Perdana Menteri sanes presiden. Ti Pak Harto ka Presiden B.J. Habibie generasi anu lahir 1830-an. B.J. Habibie lahir 1837 pami telepatna. Janten aya terasna. B.J. Habibie digantos ku Gus Dur lahir 1840-an. Gus Dur digantos ku Megawati lahir 1840-an oge. Janten generasi tahun 40-an mah rada seueur tah. Kalebet SBY. SBY lahir 1848. Janten generasi anu lahir 1840-an tilu janten presiden. Gus Dur, Megawati sareng SBY. Tah Jokowi mah 1861 salesna ngalangkungan naon loncat nyaeta generasi 1850-an sapertos Prabowo tah teu kabagian janten presiden. Janten generasi 1850-an anu lahir 1850-an teu acan aya nu janten presiden. Kumari kitu duka naon margina Prabowo engke 2024 hoyong janten presiden rupin mah kangen nunjukkeun yen generasi anu lahir 1850-an teh kedah aya anu janten presiden. Margi Jokowi lahir 1861, 60-an. Sementawis calon-calon presiden anu sanesna seseueurna lahir 1860-an sareng 70-an nya. Tah kumari kitu sakumaha oge anu sanesna naon legasi Presiden Jokowi tangtos sakumaha oge dilakukan ku Presiden SBY tangtos pembangunan ekonomina kalebet saya pembangunan infrastruktur oge saya tapi tiasa ngalangkungan pertumbuhan ekonomi seperti zaman Orde Baru masih 3,5%. Malihan ayeuna inflasina tos bade 1,2% ku alatan aya kenaikan BBM, kenaikan harga minyak anu diprotes ku
ku mahasiswanya kalau buat mahasiswa sejarah. Pamungkas simkuring hoyong naon ieu baris janten patarosan sareng mangga diwaler di WhatsApp grupnya yen dina tahun 2024 engke kapayun urang baris ngalaksanakeun pemilihan langsung presiden. Terus katinggal ayeuna calon-calon presiden anu baris berkompetisi dina Pilpres 2004 DGK 2008. Tah ayeuna mangga diwaler di komentaran kalayan singkat ku saderek kinten-kinten numutkeun analisis, numutkeun pandangan saderek saha calon, saha kandidat anu baris janten presiden di tahun 2024 DGK 2008. Tangtos nalika nyebat hiji tokoh margi saderek teh mahasiswa, saderek teh calon sarjana, kedah aya hujah, kedah aya argumen, kedah aya penjelasan. Contohnya pami saderek Gaduh Pamadegan, menurut saya yang bakal jadi presiden untuk periode 2004-2009 itu Prabowo Subianto. Sebab bla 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 bla. Nah, enggak. Nah, tetapi pami Gaduh Pamadegan tokoh sanesna mangga jelaskeun naon margina numutkeun Pamadegan saderek tokoh eta baris janten presiden Republik Indonesia kangge periode 2024 DGK 2008. Kahartosnya pertarusan simkuring kangge diwaler di WhatsApp grup. Halo para mahasiswa. Eta pertarusan bahasa Sunda. Jadi saya memberikan pertanyaan dan harus dijawab dalam WhatsApp grup pada hari ini. Silahkan berikan komentar singkat. Menurut prediksi Anda, menurut analisis Anda, siapakah yang bakal jadi Presiden Republik Indonesia pada periode 2004, 2009, dan berikan penjelasannya, berikan alasannya. Kahartosnya rutina eta bae kuliah pamungkas di simkuring dinten ayeuna urang baris ngalih di Zoom meeting ka WhatsApp group, mangga urang tutup urang pungkas bae kuliah dinten ayeuna ku sami-sami ngedalkeun ngalafazkeun hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mangga urang ngalih ke WhatsApp group hoyong ningal komentar saderek saha jagoan saderek anu baris janten presiden 2004-2008 pasian alasannya pasian argumen antong ngan kade lepat anu janten presiden ke Pak Andi Suwirta saya mah teu aya kamampuhna naonnya dengan alasan supaya saya dapat nilai bagus saya mah moal dipeunteun janten kedah analisis anu real dumasar karena tokoh-tokoh pinunjul anu ayeuna diprediksi baris janten presiden. Tangtos milihna kedah hiji nyantong. Menurut saya yang mau jadi presiden adalah ini ya eta mah lain pilihan. Jadi kedah saha saurang numutkeun saderek anu baris janten presiden periode 2004-2008 sareng jelaskeun sebatkeun alasanana. Faktor-faktor anu narojongna ngadukung. Itu baik, mangga orang insyaallah tepang di mingguan payun dina acara presentasi PowerPoint mahasiswa panginter jadwalna ke baris di share di WhatsApp group. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangga sami-sami biasa live-nya.